miarsa sadaya masih kene sasarengan sang Sisma Bakek dina acara Dongeng Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra komdagu sarayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan desok sana semung di jaman tarang langkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang teraskeun dihanca dongeng anu katunda dina dinten kemari jejerna si Peloy karya Kang Charsun Bakekok bagian anu ka-28. Mudah-mudahan ku ayeuna ieu acara dongeng teu singa janten keun panglipur kalebu panggebrah mana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di suklakna di sikleukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep ka seni budaya Sunda. Eta ngamumule seni urang seni tradisional Sunda, seni tradisional Indonesia nya. Atuh kituna berbadas ogengan nuhunkeun pisan ka sadayana atos masian dukunganana atos masian subscribe-na. Atau kanu teu acan mangga di subscribe-nya supados channel ieu tetep aya tur tiasa masian hiburan-hiburan melangkung sadaya kanggo mitra-mitra sadayana. Teu hilap oge ka palawargi sadayana anu sok biasa mararanco di antawisna aya urang Subang, aya urang Pandeglang Banten, aya urang Cileungsi Bogor, aya urang Gunung Putri Bogor Barat. Terus oge ka urang Jakarta Selatan, Jakarta Utara, Jakarta Timur, Jakarta Barat, wilujeng kadangukeun sadayana kum kanggo ka urang Jakartanya. Kanggo ka urang Bekasi, kanggo ka urang Cimarusah, wilujeng kadangukeun wae oge nya. Atuh teh hilap aya anu ti Bandungna nya eta na ti Jalan Babakan Priangan, ti Jalan Sriwijaya, ti Jalan Muhammad Toha, wilujeng kadangukeun. Teu hilap kanggo ka urang Cikancung. Kanggo ka urang Cililin, Cipongkor, wilujeng kadangukeun oge. Aya anu ti daerah Sumedangna, hatur nuhun pisan. Teu hilap kanggo ka urang Kuningan, wilujeng kadangukeun oge nya. Aya oge anu ti Pakidulan ye ti daerah Tasik Pakidulan ya tara di daerah Karang Nunggal, daerah Cipatujah, daerah Sindangkerta, Ciheras, Cidadap, hatur nuhun wilujeng kadangukeun. Teu hilap oge kanggo ka urang Sabeulit, kanggo ka urang Gunung Sabeulah, wilujeng kadangukeun sadayana nya. Mudah-mudahan sing sararehat sadayana. Aya urang Cikatomas oge yeuh. Wilujeng kadangukeun ka urang Salopa, kumaha teh urang Salopa, wilujeng kadangukeun nya. Mitra-mitra sabadatunya gulung tiga nawal terus mengatur yang dilajakan wajah dongeng Sunda teh ilu jangan nanggungkan perung ah. Tete lah geningan Cang Peloy teh lain jalma sambarangan. Eta anu ngaran jawara anyar pinangi geuningan. Kabur teu nganggap mulia. Nya, memang hebat bener-bener hebat si Peloy teh. Ari si Peloy harita anu ditinggalkeun kabur ku musuhna. Pok atuh ngomong. Aneh jelema teh. Kakarasa geprakan geus kabur. Padahal ku aing oge encan di kumaha. Lieur dewek mah ieu teh. Ceuk si Peloy harita. Bari balik deui ka jero imah. Curelat cileung. Si Peloy harita ngacurelat. Nyampak geus diuk deui bari ngadahar bari nyang hareupan pisang. Atuh puguh we. Juragan Idrus kaget jeung reuwas. Sabab si Peloy teh kanyahoan datangna, nyaho-nyaho geus diuk nyang hareupan goreng cau anu tadi ditinggal genteha. Ai, geuning geus aya di dieu deui jang Peloy. Mani teka ciri pisan. Emang nanaon gitu. Kumah Jang Peloy. Nanaon anak. Ya. Itu teh.
lu tadi teh kak buru ka mana cenah? Ah, teh enggak uing teu nanya. Keunjing teu bebeja deh kaburna. Ka mana-mana nama. Jeuk si Peloy harita bari kerawak kana goreng pisang. Cemuil si Peloy ngadaharan goreng pisang bangun anu nikmat na keranan. Ari Dewi Anggrum ningali tingkah si Peloy kawas kitu teh imut ka gelenyu. Pok atuh ngomong. Kang. Naon Anggrum? Amis pisangna. Heueuy. Amis pisangna mangan teu pati amis-amis teuing. Neng Anggrum harita melong ka si Peloy bangun anu heran. Cek perasaan ama amis. Nah hanya amis nama. Tepati sabaraha ari pisang nama ngan anu amis namanya. Beungeut neng Anggrum meureunan. Si Akang mah. Cek Dewi Anggrum harita bari tungkul. Beungeutna bareubeuh ku si Peloy dipuji kawas kitu teh anu istilahna. Atoh ari di luar kadenge hujan beuki ngagebret wae. Si Peloy katut Haji Idrus jeung anu lainna kabeh ngarariung bari ngobrol ngaler ngidul. Waktu beuki nyerelek we beuki peuting beuki dina teh ari hujan teureun-eureun. Iya hujan kalah namahan gede geningan. Nya, kumahanya bapana itu mahal banjir gitu balong duh. Ini hujan gede kieu mah bisi kawas pelan teheula teh ya geningan ngadon pala lanjir balong teu ka puluk laukna saeutik-eutik acan. Ah mudah-mudahan we moal meureunan. Jeung itu anu di sawah landeuh oge. Teula mah kapanan di pelakan lauk banjir sarua. Ya mudah-mudahan we teula ayeuna mah. Jeuk Haji Idrus harita katut pamajikanana anu manghariwangkeun kana pepelakanana nyaetana lauk jeung sagala rupana. Kacaturkeun harita si Bayu Laksa. Manehna anu kabur ningalkeun si Peloy. Anu tetela si Peloy lain jalma bantrak-bantrakeun manehanana. Sanajan manehna maksakeun tangtu manehna kalah kacedera. Jeung moal mampu ngalawanan kana kakuatan suling sakti anu dicangking ku si Peloy. Sanggeus kira-kira jauh harita di luar perkampungan. Ki Bayu Laksa eureun lumpatna. Tina handapeun tangkal anu ngarumpuyuk lantaran hujan lumayan gede. Kurang ajar. Si Peloy memang lain cama bantrak-bantrakeun. Bade hanana anu geus nyangking sapenuhna ilmu buhun warisan di si suling sakti. Waduh, tetela. Eta jalma anu masih keneh ngora geus nyangking rupa-rupa kejadian, rupa-rupa kesaktian. Geus tangtu di hiji waktu bakal ngakemparkeun jawara. Jawara anu aya di Tatar Sunda, anu aya di Tatar Pasundan, bakal nyaho saha ari si Peloy. Aing kudu balik ka paguron lamun kieu mah. Kudu ngasah deui ka pangarti aing anu memang geus dilatih dipake. Cik Ki Bayu Laksa harita
anu boga niat rek balik ka paguruna. Ki Bayu laksa tangah ka luhur. Lantaran hujan makin gede wae. Ngan aya nu aneh Ki Bayu laksa. Senajan hujan sagumaha gedena eta hujan. Awak Ki Bayu laksa sigana tentu kahujanan atanapi garing pisan cai anu nyangsang nyalangkrung atawa basih dina awak Ki Bayu laksa. Ari Ki Bayu laksa umurna kira-kira aya kana 80 taunan atanapi leuwih. Ki Bayu laksa mangrupakeun jawara kahot baturna Aki Saad alias si Suling Sakti waktu baheula keur ngarora. Ki Bayu laksa apal ka Ki Suling Sakti lantaran manehanana geus sababaraha kali bantrok. Tisaprak manehna eleh teu kuat teu mampu ngalawan Ki Suling Sakti. Duanana harita ngiles teu nembongan deui di dunia kejawaraan. Aki Saad harita lumpat atanapi netep di hiji pileuweungan. Tur boga anak buah anu ngaranana si Peloy. Sedengkeun Ki Bayu laksa sarua cicing di hiji pitempatan di luhur gunung anu ngaran Gunung Payung. Muka paguron muridna aya kana sababar urangna. Ki Bayu laksa mangrupakeun jawara jaman baheula anu memang pitandingeunana hese langka pisan lagragna iwal ti talukna ku si Suling Sakti. Saprak harita Ki Bayu laksa teu muncul deui nya kitu di Ki Suling Sakti anu araya teh nya eta jawara-jawara ngora. Tangtuna meureunan murid-murid jawara-jawara anu jaman baheula atanapi jawara-jawara buhun. Kasup si Peloy anu nyangking rupa-rupa ilmu buhun anu diturunkeun ku Aki Saad alias si Suling Sakti. Pok harita Ki Suling Sakti atanapi Ki Bayu laksa ngomong deui sorangan. Aing kudu memang ngalatih deui racika sakten mun kieu mah. Sabab aing baheula eleh ku Ki Suling Sakti. Aing teu mampu ngalawan kekuatan ilmu anu dicangking ku kulingku si Suling Sakti. Ayeuna aing teu mampu ngalawan si Peloy muridna Ki Suling Sakti. Kurang ajar. Lamun kieu carana aing jelas-jelas kudu ngasah di kamampuan. Aing kudu guguru deui kudu tatapa deui. Sebab aing lamun teu pernah ngelehkeun anu ngaran Ki Suling Sakti atawa muridna Ki Suling Sakti anu memang ilmuna sarua. Wah. Ceuk dicul ku Bayu laksa harita. Aing ayeuna keneh kudu balik ya ka paguron. Geus lila aing geuningan ngancrung ya. Ningalkeun ieu paguron. Kupik Ki Bayu laksa harita
Beri notolkan indung sukuna curelat jelang les. Ki Bayu Laksa harita ngecurelat lengit tina tetepan. Awakna kekolayangan atara pika kalayangan. Lumpat lir ibarat alap-alap. Aduh kacida pisan tarikna nuju ka padepokan Gunung Payung. Anu memang eta padepokan teh cicingna aya dina luhur Gunung Payung. Kekocapkeun isukanana di hiji tempat, di hiji pedesaan. Pedesaan anu subur makmur, kemahripah loh cinawi. Eta pedesaan teh ngarana desa Saga. Eta desa Saga teh merupakan desa anu subur. Jalma anak ramah-ramah, ari usahana desa Saga teh. Tetapi di desa Saga teh mangrupakeun nu dagang, tani jeung lain sajabana. Imahna lumayan gerede tu rapi. Pandudukna padat. Di desa Cisaga katingali harita. Waktu isuk-isuk jalma diwarungkeun ngariung biasa. Anu sarapan, anu rek dagang, nyimpang ka warung, gek diuk bari ngarobrol. Di antara anu ngariung eta, katingali aya hiji jawara, aya hiji jalma. Anu dina pakeanana geus yakin, eta jalma teh mangrupakeun eta jawara. Ari dina tongongna harita nyolegreng pedang. Pok eta jawara ngomong kan boga warung sorana handaruana keranan beda jeung jalma-jalma anu lainna dirinya. Bi kuring menta kopi bi. Ah, mangga Det. Cek si bibi harita bari neutup ka eta jalma. Saterusna si bibi ngaladangan kopi anu paminta eta jalma. Anu tetela eta jalma teh geuningan. Si raja pedang atana pijaka pedang anu memang geus pulih tina kakuatanana anu geus di kodok deui guruna harita ki jaka pedang niat arek ngadatangan deui ka si Peloy. Ah iya geuningan gan kopina sok jadinya tuh mak jeuk si raja pedang atawa jeuk ki jaka pedang. Pok atuh jalma anu sebelahna harita ngomong kabaturanana ngadongengkeun perihal si Peloy anu geus kakoncara ka mana-mana. Ngaran si Peloy tetela geuningan jalma-jalma teh geus ararapaleun. Lain euy. Dewek mah heran ku kakuatan si Peloy. Memangna kumaha kitu? Memang teu nyaho kitu kana kakuatan si Peloy anu kamari teh cenah tarung jeung jawara kahot lah ibaratna teh jawara jaman baheula anu ngabogaan ajian anu teu naekeun kolot-kolot. Oh eta Ki Bayu Laksa teh lain. Nya Ki Bayu Laksa. Terus kumaha? Si Peloy nepi ka wayaki can aya tandingna nya. Loba jawara-jawara anu memang kasebutkeun jawara cakahot. Tapi ngelawan si Peloy mah heueuh jigana teh naon-naonan.
Eta bukti na Ki Bayu Laksa geningan kabur sakalompat lampet. Ari Ki Jaka Pedang anu rek nginum harita ngareret ka eta jalma anu keur ngarobrol. Pok Ki Jaka Pedang harita ngomong, sahadu diomongkeun ku Andika teh. Eta jalma kaget ditanya kitu ku Ki Jaka Pedang. Itu Den, si Peloy. Kumaha si Peloy teh? Masih kene di daerah eta? Rupina mah masih kene da, soalna dua dinten kamari teh si Peloy teh masih kene ka kuping tarung sareng jawara kahot anu namina Ki Bayu Laksa. Oh, eta mah jawara anu tos puluhan tahun atuh. Terus kumaha? Mohon si Peloy teh kamari dina tarungna teh nya biasa we kenging. Tur si Bayu Laksana oge kabur ka sakalumpat lampe eta teh. Ki Jaka Pedang harita teh nemalan deui. Manehna gerentas dina hatena. Peloy, aing teu heula kawiwirangan. Tapi ayeuna aing kudu bisa nalukeun si Peloy. Lamun bisa ku aing dipaehan eta si Peloy. Urang ngajar. Cek si Jaka Pedang. Pariregot harita nginum kopina. Si Jaka Pedang ngunek-ngunek ka si Peloy lantaran dirina ngarasa diwi wiwirang ku si Peloy dina luhur panggung. Dirina harita nepi ka ngabeku awakna lantaran kebenangan ku ajian si Peloy anu memang ngagunakeun ajian buhun anu langka jalma mibogana. Pok deui kadenge anu di warung ngomong teh, iraha cenah kawina cenah jeung naon ngaranna teh jeung Dimas Dewi Anggrum teh? Teuing aya masalah kawina mah. Ngan jiga nama moalila deui euy. Sabab ceuk beja cenah Dewi Anggrum teh boguheun kacida ka si Peloy. Ret deui harita Ki Jaka Pedang ngareret. Ngan teu milu ngomong. Kur ngadedengekeun we. Heueuh kabayangnya euy. Nah sebenarnya mah si Peloy oge panan salian tigagah teh kapanan. Boga rupa kasep kalempereng koneng kawas kitu. Nyamejeuna we jeung Dewi Anggrum mah anu geulis deui kasebut bentangna desa eta. Nya bener. Jika nama lamun diparengkeun kawin tah jeung si Peloy, wah bakal hiburan deui we, meureun urang bakal lalajo deui boa-boa ngonang di jawara meureunnya. Memangna tereh kitu kawinna teh Ujang? Teuing ari tereh teu nama ngan jiga-jiga nama kitu ceuk pirasat mah nya tereh meureun. Sabab si Peloy didinya kan geus aya saminggu-na. Cicing di imana Haji Idrus teh? Nya masa kamari mah ibi ge teu sempet lalajo da keur ka anu jadi anak keur kamari teh kur ngadenge we cenah si Peloy anu jadi jawarana di dinya teh kitu. Tapi da sanajan kitu ge si Peloy mah memang jalma anak kumaha nya ceuk beja cenah teu sombong si Peloy mah ka jenting manehna luhung ku elmu cemar ku penalar oge.
Cek hiji bapak-bapak anu miluan ngobrol. Nya pak, memang gitu si Peloy masih patna. Sakanya kuring oge. Naon memang geus pernah panggih gitu maneh jeung si Peloy. Can. Nah tuh. Kan uing geus cenah. Ari si Jaka Pedang. Barang ngadenge omongan si Peloy atawa nepi omongan jalma-jalma anu muara ruci ka si Peloy. Nyel harita. Hatena ngarasa amak. Ngan pedah manehna teu loba omong. Lantaran jalma-jalma didinya encan apal kamanehna saha. Pok harita Ki Jaka Pedang ngomong ka si Bibi. Bi, sabaraha eundi teh? Naon wae, Aden? Iya, kopi ditambah gorengan weh, dua. Sanggeus kitu si Bibi nyebutkeun harga sabara-sabarana, cereng eta jalma bayar. Eta jalma harita cengkat tina diukna atanapi si Jaka Pedang. Ari jalma-jalma nu araraya didinya ngariung, kaget. Lantaran tadi keur diuk manehna teu katingali yen eta jalma teh mawa pedang. Sawareh leungeuna ting tarowel lantaran kakara sidik yen anu diuk teh nyaeta Jaka Pedang.